Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab atuh. Yang pernah judang jiding ka salaki teu dibere eusi calana. Naon ngaranna teh lumayan lucu lah, jadi ayeuna urang rek balas pantun aja nu pamajikan. Selamat menyaksikan. Balas-balas pantun. Oke. Meuli daging ka Ciawi, jalana ka Sindang Parna, judang jading ka salaki teu dibere eusi calana. Kupu-kupu terbang melayang, I love you, sayang. Tai ucing, tai kuda, pusing atuh dah. Ayam meri dina rakit, boboko wadah bakatul, lain nyeri ku panyakit, hanjakal teu ningali bujur. Lala jadi saleuwi, kadarat melak jambu bol. Hanjakal cenah boga salaki, lamun sare digeol-geol lah. Ah. Balas deui atuh ay. Balas deui atuh ay. Nini nini bawa lilin, hari ini urang erek ulin. Ya sakitu wae teh urang heuh, tulis di komentar maraneh boga pantun naon jeung urang kudu nyieun video naon duaan kek urang dilakukan eh. Mungkin itu wae teh urang, si Ateng bawa kayu, Teng bawa kayu, thank you, dadah. Teng bawa kayu, thank you, dadah. Yo, sampurasun sadayana, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar tetap terus berkembang. Terima kasih.